Tipeng deui sapu aing mah. Anjing, ayo urusan. Heug siapa aing teh tipeng deui puas. Milik mati mana we anjing. Duit anjing jika nama tah. Ieu mah euy, Kop, tapi opi, waduk, haneut keneh euy. Haneut kieu. Wah, buka. Naon ieu teh? Duh, ini pageuh kieu euy bener duit jika nama euy ieu mah euy. Lupa. Tapi euy, naon ieu kieu kieu kieu? Nu haneut kieu. Goblok. Nah, geuningan. Aduh, anjing. Waduh, deui wae ieu teh. Aduh, aduh. Ah, euy. Salah nih. Manggih naon kok? Iya nya nu nipu ka aing nya. Aing tinggal leungeun miping kieu. Aduh. Milik eta mah milik. Eh, anger kebiasaan sia nipu wae. Da di dinya mah meuni lero manggih bungkusan-bungkusan gitu wae ge atuh da aduh Ini parah nih. ampun. Nah, aing mah bebersih heula we. Kumaha heula da batok sia tah. Panggil. Bawa tuh eta amplopna. Hakan we ku sia adinya.